一 channel。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coblos Mang Ipin, coblos Mang Ipin. Coblos Mang Ipin berang. Hidup Mang Ipin. Hidup. Nomor 4 Mang Ipin. Panjang umur Mang Ipin. Wah, happy birthday. Happy birthday. Pokoknya mah aya Ipin berdiri, Anda harus siap-siap. Wow. Karena sebentar lagi Ipin akan mencalonkan. Menjadi apa, Mang Ipin? Menjadi RTW heula. Oh, benar, pejabat penting RT heula. Tina RT heula. Step by step ulah wakah yang jadi anggota dewan, yeah. Ipin mah. Yeah. Tapi Mang Ipin kan RT nges 7 tahun. 7 tahun alhamdulillah dipercaya isuk rek pemilihan deui. Mudah-mudahan Ipin katarima. Nya. Tenaon. Hah? Yang jantan RT atau Mang Uluk? Oh, Mang Uluk mah teh apalnya program-program Mang Ipin. Waduh, abis jarang kuningnya. Mang Ipin mah balong oge nu asalna dihanap. Ya. Rek ditingkatkeun kemah. Dilotengkeun. Dilotengkeun. Lain. Eta kumaha bocor meureun euy? Visioner. Biar ikan bisa kehujanan. Oh iya. Gitu. Kasian ya ikan. Jadi loba pisan program-program teh jalan anu biasana mah barolong, barolong. Jalan barolong. Ya. Rek diantep ku Mang Ipin mah. Mak di pelakan cau. Da alus oge anger sok marake polisi tidur. Anger teh ngeunaheun jalan teh. Benar, benar. Hade. Jadi mending tong diomean sakalian ya mah. Oh, jadi meningkatkan sistematika logis. Jadi sistem kewarganegaraan teh, warga Pak Ipin mah kudu logis we. Kudu logis. Hiji tambah hiji teh kudu dua. Ya. Eta. Tetiasa tilu. Tetiasa ditawar. Tetiasa. Pokona mah arek tegas Ipin mah memimpin ayeuna mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaberangan siap. Pin. Hah? Dewek teh nagih janji ka maneh euy. Lamun mana jadi RT, kan kamari janji ka dewek. Nya. Rek ngajadikeun dewek jadi sekte cenah euy. Oh, benar. Sekretaris RT atuh. Sekte sekretaris RT. Nya. Oh, wayana janji kudu ditepati euy. Pasti, mang Ako jadi sekte, Mang Uluk pasti jadi bente. Naon bente teh? Bendahara RT. Oh, bente. Justin jadi naon, Justin? Justin eta jadi ngate. Naon? Ngawal RT. Jepen, Jepen. Si Epen jadi wate we, wate. Wakil RT, wakil RT. Bisi kuring teu bisa ngahadiran urusan pidato ke ku Epen. Oh, di murukeun. Eta produser. Produser. Jadi sate. Naon sate? Mana mana itu apal sate, itu daging udah tiiran. Aik, katimu, gelo. Segan teman kadinya. Baru serius, mako mah. Aduh. Ya, aku dibawa, produser aku diajakan, atuh. Benar, kameramen. Dokter Inyo. Dokter Inyo, naon wae dina RT teh jabatan-jabatan atuh euy. Jadi mente we, Inyo mah. Mente naon? Menteri RT. Menteri RT, benar. Wah, aya menteri RT-nya. Heeh, aya. Bagian naon berarti pemberdayaan perempuannya? Pemberdayaan perempuan. Jadi perempuan diberdayakan. Tah eta memberdayakan perempuan penting pisan euy. Jadi titah ya Mang Ako anu pertama mah programnya memberikan sosialisasi kepada janda-janda herang. Ya. Teu ka janda tua? Entong janda tua mah payu euy. Oh. Ya janda nu herang we urang-urang mah. Bagian Mang Inyo. Bagian Mang Inyo eta. Oh, bantuan atuh ku dewek oge eta mah. Jadi eta teh kudu di audisi. Wis, di audisi. Di audisi. Jadi dikumpulkeun. Dikumpulkeun eta rata teh. Jajarkeun terus kita showing gitu. Aduh. Ah, kita show.
Jadi mana kita etet ini ngene siga eta fashion week, fashion week teh gini. Aduh, nya fashion week. Sowing teh sok inget ka ieu emang Ipin euy. Hah? Mang Ipin gini harita. Oh, harita. Heeh. Oh, milih teh gini kan milih teh panjalkeun teh cenah ieu mah si Pia Palen cenah. Gadis itu teh naon ngaranna teh lamun jalan teh naon eta teh? Gadis pemalu lain anu jalur Cirebon teh naon ngaranna teh pantura si pantura gadis pantura bener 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 kumaha pantura pan ka ditu nya jiga kamari dewek euy pin euy kumaha digoda ku mane apal PSK PSK pedagang sengu koneng oh aing direwas bukan teh pedagang sate kiloan bukan teh bisa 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 oh eta dek ngarayu ka dewek eta kumaha ngarayu na ngarayu sok cenah mau gaya apa aja cenah ke saya mah cenah gitu alah sia heuh eh cek urang teh teu spesial cek urang teh gitu terus atuh mau yang lebih spesial dari saya ada cek manehna teh ya apa cek urang teh gitu sok aja lah nanti dicoba aja dulu cenah gitu ah enggak mau. Pokoknya kamu mah gak spesial cek urang teh. Mendingan saya mah jiga non hayang jiga istri urang we gitu. Kurangnya kun woi. Kumaha? Ai kelebihan istri kamu apa cenah gitu? Nya. Cek urang teh teu mayar. Eh, siapa yang gratis? Mayar padahal tiap bulan pan urang nya setoran. Emangnya milik negara. Gratis. Ya milik negara ge anger enak perlu dibayar, enak mah. Oh, BPJS temayar mah anger ya, mah bisa berobat ya. Oh, benar, oi. Tapi aya loba nu teu dikaper, Pan. Loba obat nu teu dikaper. Nya. Jadi tetep we urang teh usaha pan kudu. Malah urang teh lamun berobat teh aya duit yang berobatna gitu. Matak ta eta nu disebut sehat itu mahal. Eh, eta bener. Bener emang bener jeung kana tema pisan ieu pin teh. Jadi kumaha-kumaha urang teh supaya sehat lingkungan. Kamari teh pan loba pisan kasus di RT urang teh loba pisan warga anu DBD. Oh. DBD teh naon mah? Demam berduit. Jadi lo masyarakat ada tegara belak duit kemarin teh. Halus satu lemon demam berduit mah. Halus pisan. Oh, gara ring terus ngeluarkan duit eta demam berduit. Heeh. Lemon ngeluarkan duit teh aya hiji deui. Nah, naon euy? Demam berdang duit. Eta bener nyawer nyawer. Hei. Aya wae euy. Aa ulah kepo wae. Nya. Depo, sente. Depo. Oh, depo. Depo. Depo mah aku bangunan, Lin. Namanya apa? Heeh, benar. Benar euy. Deposit, mana teh deposit? Oh, deposit. Singkatannya depo teh depo. Depo teh. Gua ngedepo main melesit. Cikuma Pak RT. Iya, ecek, ecek RT Ipin mah nya. Kuma. Omat, ai keur menghindari urang teh eta panyakit DBD, ya demam berdarah teh. Kuma. Eta teh nyaeta tina kebersihan lingkungan urang. Tina kebersihan lingkungan. Jiga naon wae tah, siga ayeuna solokan anu kotor. Bersihan. Sampah ulah menet dina solokan. Terus cai ulah tergenang nih nya. Ulah tergenang ulah nyangkrung cai teh. Katak dewek mah tiap aya nyangkrung ka jeung diinum langsung. Halus. Halus, setuju. Api kitu nya. Sangkan masyarakat sararehat gitu. Bener. Kajeng teuing dewekna jadi beuteung ge. Nya, masyarakat sehat, Ipin meureun dirawat ge nya. Mangako. Tah kitu nya, Pi, Pak RT. Aduh. Aduh. Ya, Ipinkeun wae pada Pak RT nopan. Panggil Pak RT mah. Nya. Tong Ipin wae ah. Apan biasa kamari mah hayang disebut Abah geuningan. Ah, Abah. Eta mah lamun keur teu dinas. Oh. Nya, lamun dinasna keur dinas jadi dukun tak Abah nyebut. Anu mah jadi RT, Pak RT, panggil Pak RT. Lah lain loba profesi. Nah, euy Pak RT ieu mah. Alhamdulillah. Kumaha poe Pak RT mah? Kumaha poe? Mun Senin jadi RT. Senin jadi RT. Salasa dukun. Woi. Rebo. Rebo Kiai Haji. Kemis. Kemis jadi bendahara desa. Jumaah. Jumaah nyumput. Sabtu. Hah?
Sabtu masang son, Minggu dangdutan, Pak RT mah. Jika kan poe rupa-rupa geni si uluk apalan euy mun Senen teh naon disebutnya? Senen teh disebutna naon, Ruk? Alah, naon lamun dina ieu teh? Ngahenen naon? Lain. Hah? Kan mun salah mun Rebo mah Kemang geningan naon eta? Oh, naon? Senen mah Dau ieu. Senen mah Kemang. Kemang. Salasa naon? Seneng. Seneng. Rebo. Daun. Daun. Kemis. Angin. Angin. Jumaah. Cai. Cai. Juma Sabtu mah gajian. Sabtu gajian. Minggu. Beak. Aduh. Kadinya. Juga kadinya lupatnya lu. Hah? Kadinya lupatna teh. Ya kan kahirupan mah kitu pin euy. Bener. Lain kerek saminggu gaji geus beak. Emang gawe di mana mang Ako? Gaji letik-letik teuing. Gaji teh sebenarnya mah euy tilu opat. Tilu opat kumaha? Nya tanggal tilu gajian tanggal opat beak. Ah. Oh, dari tip kenana atuh da mana mah. Coba lamun di bank nu alus nu gede. Nya, atuh. Anger, anger pan urang nu jajan kenana. Dek di bank nu gede ge. Oh, angernya kumaha urangna nya eta urangna. Memanage. Tah eta bener eta. Pak RT. Beres. Lamun jadi bisa memanage mah urang teh pan misalna sabaraha persen yang nabung gitu nya. Kudu nabung mah. Yang iya merenan kebutuhan sapa poe gitu. Nah terus keur biaya kenakalan kudu aya. Anggaran kenakalan si PRT. Hah? Diangarkeun eta mah. Kudu diangarkeun. Kudu diangarkeun misalkan PRT mah resep nakal kana ngusep ya. Cucu kumaha negatifnya urang teh. Kudu aya misalkan tinu gaji urang misalkan 3 juta. 3 juta. Tah 500.000 mah teh simpen keur beli eupan euy. Oh, kumaha carana pan? Anger sok apa ngiwai ku pamajikan euy. Asupkeun salah pernah kopeah. Pan urang putar make kopeah. Na topi. Tah, paling na topi. Heeh. Na topi tah simpen di dieu na topi. Mm-mm. Turban we ku topi. Yeah. Kana tangka imah pan buka topi. Murang tah duit teh kapake ku pamajikan. Ada solusi. Nah eta bener ari urang teh pan lain-lain uang kenakalan. Lain sebetulnya teh urang kudu boga sakuduah. Tah eta. Lalaki mah pan panjang lengkah, berkaditu teh kudu aya keur bensin. Tah bener. Si Abah mah baheula mah kudu bisa ngeureut neuneun. Tah eta. Ngeureut neuneun disebut teh. Ulah harita jiga maneh geuning harita pede ka pom bensin inget teh. Pom bensin baheula nya. Oh, 20.000an cenah kitu. Aye pas kurah-kureh kana dompet duit. Nah, kurang lebih kayak gitu. Asli, eta. Tungtung nama nenek KTP, weh hari tante. Aduh, eta mah cerita, iya. Cerita asli ya, mas. Cerita asli, eta mah. Matak jadi lalaki, mah kudu boga saku dua. Gak merenan kan itu kudu di bensinan, orang ke motor tehnya. Kan lamun lapar di jalan, makanya orang rek punta penta. Benar, benar. Tapi gini kan, aya istilah ya Mang Ipin mah duit sial, kumaha itu cerita nih duit sial. Duit sial. Aya duit sial mah kieu. Kok. Jadi urang teh boga duit. Nya. Duit teh urang teh geus disimpen. Nya. Dina lomari. Tah, kapanggih ku pamajikan. Nya. Tah eta duit sial. Sialna naon? Sialna kapanggih ku pamajikan. Sialna kapanggih ku pamajikan. Berarti lamun teh kapanggih mah lain duit sial. Weh, teman duit tiis. Benar. Benar nya duit tiis. Duit tiis. Matak lamun nyimpen teh sing tarapti atuh. Nya engke mah rek make gembok ke mah lomari teh. Nya eta pan ku gembok kalah curigaeun pamajikan teh. Heeh, dinya. Nyimpen teh cenah si Akang sama kitu. Mendingan lah di mana dina kaos kaki misalnya. Dina kaos kaki teh kantos. Kumaha? Ngan pas dibalanyakeun jawa pingsan eta nu boga warungna. Pajarkeun teh bau kaki cenah. Kaki. Nah, cenah atas teh bau kaki. Jadinya mah tara deui. Pernah na celana jero disebutkeun. Cici kumaha eta? Sebutkeun na celana jero. Kumaha eta caritana? Kalakang urangan euy. Naha? Tenanan 5.000 tadi tempatnya 3.000 deui harita ge. Dijajankeun ku si eta. Meureun. Lain si eta beuki jajan sorangan ya. Aduh. Aing mah. Aing teh jalur teh geus apal we kadinya ka jalan ABC eta tuh. Kabeh ditu manehna mah. Beli jam tangan kadinya. Pin. Naon? Mane apal teh cirina jelema gelo? Ah. Cenah jema gelo. Heeh. Teu euy kumaha eta? Oh, mun lamun ngomongna teh, lamun ditanya naon teh, ngomongna teh. Henteu. Oh gitu. Heeh.
Jema gelok mah. Nya. Ayo mana gelok teh? Jebakan. Kan nu gelok mah lamun ditanya teh, sok ngomong na teh, henteu. Mana gelok? Henteu. Bener mana? Mana gelok berarti. Berarti urang geloknya. Alhamdulillah. Aduh. Aduh, pertanyaan jebakan. Tenang naon urang. Cik, mana mere pertanyaan ka dewek atuh tah? Ya. Aldi, ya ieu mah soal matematik. Ya, hese euy, hese euy. Aldi memberikan 2 buah coklat ke Amel. Lalu Amel naon tetenya? Memberikan. Lalu Amel memberikan 2 coklat tersebut ke Yogi. Pertanyaannya, oh, hese pasti euy. Bagaimana perasaan Aldi? Kayak Aldi memberikan 2 buah coklat ke Amel. Lalu Amel memberikan lagi 2 coklat itu ya tersebut ke Yogi. Yogi, pertanyaannya bagaimana perasaan Aldi? Nyeri hati ya. Benar. Kena program doi Pak RT ulah. Urang teh culdog-dog tinggal kenangan urang teh. Culdog-dog tinggal. Heeh. Jadi urang teh ulah ukur lamun dina dangdut mah minta saweran wungkul. Iya bener. Ya. Oh, jadi kieu kewajibanana urang teh. Ari Pak RT mah kumaha-kumaha. Ya. Dinu ayeuna program Pak RT tahun ayeuna. Ya kumaha-kumaha. Jadi dinu olahraga insyaallah euy kabeh olahraga rek diayakeun deui di RT urang. Oh, jadi mengolahragakan masyarakat ya dan memasyarakatkan olahraga. Wow. Termasuk kesenian degung. Itu akan dimasyarakatkan kembali. Kumaha-kumaha ieuna teh? Akan memasyarakatkan degung dan akan mendegungkan masyarakat. Alah kabayang masyarakat degung-degung. Kesenian pun bae tenan. Kesenian dan masyarakat mah. Pencak silat oge insyaallah bakal aya jurus anyar. Ya, kumaha ya. Kan baleu Cimande. Baheula mah kan pencak silat tunggul. Heeh. Enama silatna aya silat lidah aya nama. Oh. Eh cabangna. Cabang. Nyapan olahraga ge cabang anyar teh. Naon? Olahraga cabang 5 jari teh geuningan. Cabang 5 jari? Iya. Kata kumaha tah? Di jari we diuket-uketkeun ku urang teh pan. Can ngartinya? Can. Ah ulah jorok eta mah. Mangguluk ngarti teh? Ngerti? Teu. Moanya mane olahraga cenah 5 jari teh kieu. Ketekor di perciskeun. Dalang kalua. Aduh. Oh, ker urang 5 jari teh. Heeh. Kuat kada tolong. Kuat tolong. Kan diharep beda deh. Ada eta nu kieu teh aha, nu kieu teh aning. Oh nya eta nan sebut teh. Batu gunting kertas. Nah, ieu teh pajarkeun teh gajah jelema cenah jeung sireum. Nah, simbol, simbol. Simbol. Simbol, simbol. Pak itu mangako. Naon corona mangako kudu ngabantuan ka Ipin. Pasti atuh. Nya sebagai jadi kan poe Senin mah poe Salasa sok jadi dukun ya. Iya, nya. Jadi wayana mangako jadi waduk. Naon waduk teh? Wakil dukun nya. Alah, wakil dukun. Heeh, jadi lamun aya tamu teh ke mangako anu ngadatang. Cik lamun mun kuring waduk mun si uluk naon tah? Uluk. Nah, calon dukun. Kata mah. Kata mah. Tak berarti mang aku kayak Pak RT teh loba laporan euy ka. Kumaha? Di lemur urang teh di wilayah Pak RT, kekuasaan Pak RT loba kene anu can boga MCK. Oh, tah eta bener euy. Budaya penyuluhan. Budaya penyuluhan, ya. Jadi setiap rumah itu wajib punya MCK. Tah eta. MCK teh naon? Mandi, cuci, kekemu. Kakus. Oh, kakus baru kakus. Kukus eta mah tuh. Baru kakus. Ade eta euy. Jadi wayahna
kudu baroga WC sewang-sewangan. Pribadinya masing-masing. Oh, tapi ker selain kebersihan, oke, ker ketentraman. Kayak maksudnya ketentraman kumaha Pak RT? Heuh, ayeuna tetangga rek tentrem kumaha. Heeh. Unggah tetangga nu hijina deui hayang telu kayak mana tetangga. Atuh tiba-tiba berasa rek ka katerok kering ka jaman cenah. Heeh, bener tah. Kan geung punya. Heeh, mereng karek urang terek mependek budak katerok. Enak ka katerok kering ka jaman. Tah. Punten gering ka jaman. Lah mun kitu ieu iya, mah keur dipake jamanna. Anu hiji tatangga geus teu kuat. Wah, silih gedor der pasea. Tah eta kan mengganggu ketentraman. Tetentram. Tetentram. Jadi wayahna wajib setiap rumah mempunyai MCK. MCK. Nah. Jadi merenan teu di mana wae merenya. Teu di mana wae. Terus saluran teh kudu beda. Saluran cai pangumahan. Nya. Jeung WC teh ulah dihijikeun. Oh kitu. Muhun. Margi kumaha eta bisi naon teh? Bisi pinuh. Aing ngahiji mun kita jadi pinuh. Bener. Pinuh cai teh kata. Bukurna mah saeutik kata. Aduh, punten Pak RT abi galak ya. Ya. Ternyata. Ajung aing. Ah, Pak RT. Aduh. Ini kudu dijelaskeun wae atuh da. Kan masyarakat rupa-rupa. Ayam. Ayam. Lemu kaya. Tah kitu mah Pak RT-nya. Ayam gede manguluk. Ada lawan. Itu maksudnya. Ya, kita gitu pokoknya pangnepikeun ke masyarakat. Ya, pangnepikeun salam kuring dehnya. Eta. Tuh langsung dimusikan. Suka penyanyi. Mal asup ketuk. Eh, pede asup. Ah, tuh, tuh. Kudu sikat tukang usep, pede. Tuh, ah, tuh, era, era. Mending Pak RT we, selesai. Domba-domba kuring, di manian ku kuring. Di paraban ku kuring, reneh nageda ku maneh. Berarti anak kuring. Lain lagu tem kejengan domba kuringnya. Rupa-rupa senian. Itu lagu Sunda na. Lagu Sunda. Nu Jawa mah Jawa. Anu nasional mah eta geningan. Nu mana? Mana di mana anak kambing saya? Oh, eta. Bahasa Indonesia namanya. Lain tidinya ya. Jero bener. Riset tetap ngakon bi kadinya. Badong bahasa penelitian. Domba-domba saya dimandiin ku saya di paraban ku saya renehnya ge sama saya anaknya anak siapa ya tentu anak saya ah tayakin ah Nggak ada PRT. Ah, enak orang kayak mah Pak Kades enak mah. Rek naon. Karena Pak Kades rek bagi-bagi giveaway cina. Lain giveaway. Naon. Kita kamari Pak Kades teh aya iya. Bagi kenen cina ke anggaran masyarakat. Beas iya. Beas raskin. Beas raskin. Da beasiswa mangke panti kampus. beasiswa mangke kampus. Beas raskin mah ti desa. Desa. Gitu. Atunya urang kitu we nya. Ya kitu we da merenan Mang Akog ge rek dinas deui teu kurilingan heula. Ya, hampura ka warga Ipin sadayana RT 02 ampunten pisan. Aduh, RT 02. RT 3. RT 3. Di dewa. Eh, ieu mah RT 3. RT 3. RW 5 ya. RW genap. RW genap. Nya aduh aing RT apa? Tapal wilayah. Oh pindahan Pak Ipin mah. Oh nya nya. Geus 7 tahun, Pak. 7 tahun. Ya, kitu we pokona mah punten nya, kirang langkungna. Mohon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Channel.